Tah, dagang geuning. Hei. Iya tuh. Oh, kira-kira atuh nu Kieu teh. ebel. Oh, heueuh dagang ieu mah. Gimana? Dagang naon? Geuning eta narang deui eta dina huluna nya. Cobaan tadi. Tuh sauran malu atuh. Mana? Nah, gede nah, dagang naon eta nah? Bade meser. Naon nah eta dagang naon? Cing ka dieu atuh lah, ka dieu weh. Buru Tingali atuh. heula ieu Ih, teh. aing mah lain nu dagang teh meni leuleus moyot kitu nya. Badak wae geura Lihat kieu Ih, happy Eden gitu. Naon? Buru ka dieu atuh lapar ieu teh. Sugan ngeunah dahareun nya. Lain teh nu dagang teh dahar kitu nya. Aing mah. Jiga nu teu purun kieu ya mah nu dagang teh Dagang lempang we. mah Ah, atuh Teu coba geuneuh ya geuneuh ya kitu moal keur keureunah kitu. Oh, gede botol atuh euy. Eh, baca, baca gede botol eta sabar sasing eh. Sok atuh Ka dieu atuh mana eta? Naon eta dagang naon eta? Ah, nah, turunkeun dia. Oh, bantuan. Anjing. Dagang naon ya? Ih, Naon ya? Ah, bener aing mah. Balik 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 ah. Lain ieu nah. Iya mah. Sia sugan teh dahareun. Ya, ieu mah sugan gelo atuh. Aya nu kieu nya. Allahu Akbar. Lain di jelema dagang ya Allah. Aci dah, ya mau moal payu ka mana Soalna ai ai maksana ieu naon soalna kikieuan. Ieu teh gurame. Gurame. Allahu Akbar. Aduh. Ieu mah meureunana atuh ah geus meureunnan ieu mah. Heueuh sedeng. Moal balik, ieu mah karasa jiga nama si Orang Ona mah teh. teh urang geus nyiapkeun duit teh. Heueuh, urang teh. Beuteung lapar. Lain ieu mah pingsan we anjir, aduh lapar. Dagangan nu kieu. Ieu naon ieu? Ih, parah kieu. Ya setum. Pokoknya setum nu kieu. Aduh. Cik ieu Eta naon ieu? gurame. Gurame ieu. Nu kieu gurame sia anjir. Ditanya. Gurame. Eh, moal ebel Ah, kitu ieu. ieu mah moal balik Ece. dagangna euy. Ece, ece sugan ebel kitu. Cik atuh. Eh, lu Panas kieu Bang jiga nama Cik, tanya asli ngaran karasa. Tanya ngaranna saha. Ieu ngaran saha? Onah. Onah lain ieu. Ieu mah kudu dibawa ke si Uho teknik anjir. Aduh, Cocok si Uho teknik mah tah kan kieu mah. diubaran heula Heueuh teh ke si nya. Uho teknik Sugan gitu. teh anjing urang geus lapar aing. Lapar geus atuh hayu nu Oh, dari dagang. mau apa Jol teh nu jodoh kieu. udah bingung Aing eh. aing lieur. Ngawaran ieu mah. Suluh ieu mah ieu sendal sepotong-sepotong ieu. Manya gurame kieu patut ieu. Urang kudu ngadahar jojodoh kayaknya. Acidan, acidan. Geus ah, Lain lapar aing mah. dagang deui ka nu lain, ka nu lain lah. Sugan payu ka nu lain ka ditu. Coba tuh bisa ngomong gitu deui aja euy. Tanya teh. Gurame gede ya kena ya jika nomor ini.